Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa idza kana hadza hakaza, wa idza kana jeung di mana-mana bukti hadza ari ieu hakaza eta kitu, maka dia jibu maka wajib alaina ka kami in alfaina tinayen merintis kami liman ka jelema taqaddama tos tipayun innal umami ti para umat ti umat-umat as-salifati anu tipayun nazron kana teori-teori bil maujudat tentang maujudat wa i'tibaron ajeng berpikirlah kana eta maujudat bihasabin ku perhitungan ma perkara iktadot anu terpenuhi hu eta kana eta ma naon syurutul burhan syarat argumentasi wa annan duru jeung ningali kami fidzalika dina ieu qalu nyarios jalma-jalma kana eta tadi min dalika dina itu wa ma aqbatu fi kutubihim mama jeung teu asbatu netepkeun maranehanana hukana eta kias akal fi kutubihim dina kitab maranehanana pamakana jeung teu aya deui minha tina eta kutub muwafiqan kasesuaian lil haqqi kana bebeneran obilna maka mawa kami hukana eta hak minhum ti maranehanana wa syurirna bihi jeung bahagia kami bihi ku eta ma wa syakarna jeung bersyukur kami hum ka para udama ka para orang Cipayung alaihi netepan eta ma netepan eta kitab wa makana jeung terbukti di min hatina eta kutub ghairu muwafiqin barinah teu nyesuaian lil haqqi kana bebeneran nabahna maka mempelajari kami alaihi kana eta mah itulah wa hadarna jeung berhati-hati kami minhu kana eta ma wa azawna wa azarnahu sarua eta jeung menghormati kami hum ka eta kudama amari kan dijelaskan kias teh aya dua, aya kias fikih itu abus kana usul fikih, aya kias akal itu abus kana filsafat. Nah nu ngaranna filsafat gitu kias akal itu sudah dimulai oleh orang-orang terdahulu juga Plato, Aristoteles kan geus mulai lah. Nah ari filsafat kemarin dijelaskan hanya sebatas alat berpikir, lagi alat berpikir, itu bisa diharamkan sekalipun keluar ti non muslim. Jika Sanjaya erek mencit sapi, pesok nate, golok nate, ti Cina menang deh, menang kan eta mah alat. Nah filsafat itu alat berpikir, sekalipun keluar dari non muslim ya pelajari saja. Karena itu mah lain hukum syariah, eta mah alat
berpikir. Nah ayeuna kumaha cenah lamun para ulama kapungkur teh nyecelek kana filsafat terus naonnya di dieu mah bahasana dina kitab-kitab ulama terdahulu teh eueuh kesesuaian tentang filsafat. Saur Imam Ibnu Rushd mah pelajari we. Jadi karena berpikir, karena filsafat itu mengajarkan berpikir, sekalipun buku-buku itu menentang filsafat, ya kurang udah dipelajari sebab dina buku eta teh aya metode berpikir. Artinya ulah jadi kieu, wah orang menjaga filsafat, bung aing mah fikih gitu. Lain, filsafat itu lain lawan dina fikih. Saya lagi bukan. Justru orang bisa merumuskan fikih, bisa merumuskan usul fikih teh gara-gara dia mampu berfilsafat. Paham ya? Jadi lamun dina hiji buku terus aya nu nyerang filsafat, ya pelajari wae ku urang. Dan mungkin di dinya teh aya gaya berpikir filosofis anu menolak dirinya sendiri gitu. Nah, kan jelema nu ngaharamkeun filsafat mah keur ngaharamkeun dirina sorangan kan? Banyak ngaharamkeun mikir. Cek Angga itu filsafat haram, cek Irham. Ketika Irham ngomong filsafat haram, berarti dia teh keur berfilsafat. Berarti dia mengharamkan dirinya sendiri. Paham ya? Jadi tidak bisa filsafat itu cek Ibnu Rushd mah diharamkan. Karena itu hanya sekedar alat untuk berpikir. Terus Waqad bayana jeung tos ngajelaskeun jeung geus tos jelas min hadatina ieu anna nadrasanya nyana teori fi kutubil qudamai dina kitab orang-orang terdahulu wajibun eta wajib bitasyrik ceuk syara izkana di mana-mana bukti magzahum magza itu tujuan atau visi tujuan eta kudama fi kutubihim dina kitab mereka wa maksuduhum jeung maksudna eta kudama wa ari eta kabeh dari itu al maksudu eta maksud alladzi anu hasana ngabahas hasa anu ngabahasna ka kami naon asyar syara alaihi netepan eta wa anna man jeung sanyana jelema naha anu ngalarang anin naziri tina berteori tina berpikir fiha kana eta filsafat fiha kana eta kias akal man maka jalma kana anu bukti ahli lin nadri kana mikir fiha kana eta kias akal wa maka ari eta man alladzi jamaa amrain anu ngumpul eta man amraini kana dua perkara dan dua urusan. Nah, jadi nu bisa berfilsafat itu duaan. Hiji dakaul fitrah. Jelema nu cerdas, dakaul fitrah. Jadi anu punya kemampuan berpikir itu berarti dakaul fitri. Emang si eta mah gena we geus pinter gitu. Bakat alam gitu. Wasani kedua al-azalatu syar'iyatu anu berpikir adil tentang syariat wal fadilatul ilmiyatu serta keutamaan ilmiah keutamaan filsafat wa khulqiyatu jeung boga karakter qad sadda anu tos ngalanggar eta khulqiyah annasa kajelema anil babi tina ieu pintu alladzi anu daang geus mangyosa asyar'u
naon asyara minhu kana eta deui minanna anna saka jelema ila ma'rifatillah kana ma'rifat Allah wa huwa eta ladi babun nadri eta pintu na teori al muadza anu nganterkeun ila ma'rifatihi kana nganyahokeun Allah haqqal ma'rifati eta hakna ma'rifat wazalika jeung ari itu ghayatul jahli puncakna kabodo wa bu'du anillahi ta'ala jeung jauh tina hakna Allah ta'ala. Ulangi ya, ari kias akal itu adalah nitah mikir, ya, nitah mikir. Nah, saur Imam Ibnu Rus anu punya kemampuan eta teh tidak sembarang orang. Nanti bahkan dijelaskan ayat tingkatan-tingkatan jelema nanti. Nah, hiji cenah anu bisa berfilsafat teh saha? Zakaul fitrah. Anu punya kecerdasan secara fitri. Lamun cek zaman ayeuna mah IQ tinggi gitulah. Intellectual question. IQ-na tinggi. Tapi ingat, ngaranna IQ itu mun teori zaman tai kotok di lebuan, teori zaman baheula itu tidak berubah. Jadi IQ itu cenah tidak berubah. Nah, zaman ayeuna geus dibantah eta teori. Udanah Johar, Ian Mashal, Gustav Jung, terus anu nulis emotional question, Daniel Goleman. Jadi ngaranna intellectual question itu bisa bertambah. Jadi mun leutikna itu misal IQ na teh 70, bisa wae geus dewasa itu jadi 200. Bisa. Jadi nu ngaranna intellectual question itu bisa berubah tergantung riadoh latihan. Jadi lamun terus latihan mah kan terkenal Alva Edison itu baheulana idea. Oh iya. Apa Edison terus dia bisa menciptakan listrik saluran DC. Konon Einstein juga baheulana keur leutikna tuh ngomongna teh hese gitu. Kecerdasannya itu lambat Einstein itu, Albert Einstein. Jadi keur kecilna teh bercakapna teh hese gitu. Tapi kan manusia jenius abad 20 tuh. Ya. Makanya tong hariwang anu IQ na jongkok gitu kan. Terus saya latihan bahwa IQ itu bisa berubah. Nah, anu bisa berfilsafat itu katanya dakaul fitrah. Dua, anu adalatu syar'i, anu ngerti kana syariat. Maksudnya ngerti kana syariat teh ngerti kana tujuan syariat. Jadi lamun aya ahli fikih lalu ngaharamkeun filsafat, sebetulnya dia tidak ngerti hakikat dari syariat. Ari syariat rek naon? Rek ma'rifatullah. Lah, kan filsafat ge sarua ka dituna ada ma'rifatullah. Ya. Maka bisa dipastikan mafhum bikhalafana. Orang anu membenci filsafat, orang anu menghina filsafat, orang anu mengharamkan filsafat, itu berarti dia tidak ngerti syariat. Atau seperti Imam Ghazali, dia tidak ngerti filsafat. Jadi ngaharamkeun orang bodoh. Kan lucu gitu tanya. Aya mah filsafat itu haram gitu. Bari manehna teh teh nyaho kana filsafat, kan lieur. Jadi kemungkinan dua, dia tidak ngerti syariat atau dia tidak ngerti filsafat. Imam Ghazali ngaharamkeun filsafat dina 3 hal. Nanti kita bahas di belakang. Imam Ghazali itu membenci filsafat, ngaharamkeun filsafat dina 3 hal. Nah, eta mah karena Imam Ghazali salah dalam memahami filsafat. Oke, dibahas. Lain Imam Ghazali tidak ngerti syariat, enggak. Tapi Imam Ghazali keliru dina memahami filsafat. Oke, di belakang ada pembahasan khusus tentang Al-Ghazali. Kedua tanya.
Faqarso dan nas anil babil ladzi da'a syarru minhu. Namun ayat jelema cenah anu ngalanggar, maksudna ngalanggar itu menolak karena ieu bab, karena ieu falsafah. Katuna kumaha cek Al-Ghazali. Sawar Imam Ibnu wa zalika ghayatul jahli wa bu'di anil lahi ta'ala. Eta jelema puncak kebodohan jeung jauh dari Allah Ta'ala. Ini nu ngaharamkeun filsafat tadi disebutna ghayatul jahli. Bodoh kata toloyo. Bodoh kabina-bina gitu nya. Manya ngaharamkeun mikir gitu. Terus surutun nazari. Walaisa yaljamu jeung teu mesti min annahu tina sanyana kalakuan. In gowa gawin lamun keliru seseorang kitu lah. Pin nazari dina berteori piha dina eta falsafah dina kias akal. Wajalla jalun imma min qabli naqdi fitrati sarua dia kata teh keliru na seseorang imma atau min kibalin si fitrati tina samemeh nakis itu kurang tina samemeh sempurna akalna gitu lah gitu. Saling kurang akal. Wa imma jeung mau anapon min kibali su'i tartibi tina samemeh jelek atau tina narima jelek. Oh berarti narima teteh. Imma min kibali naksil fitrati boh tina narima kurangna fitrah kurangna kecerdasan wa imma min kibali su'i tartibi atau dari nerima jelekna tartibin nadarihi katartiban berpikir pihak kana filsafat au min kibali golabati syahwati atau tina narima kalah ku syahwatna etaman alaihi netepan etaman au annahu atau sanyanya kalakuan lam yazid anu teu manggihan etaman mualiman ka seorang guru yursyidu anu cerdas mualim hu kana eta ilmu ila fahmi ma kana memahami perkara fiha dina eta falsafah aw min kibali istima'i atawa tina narima ngumpulna hadhil asbabi ieu sebab-sebab bihi dina eta ilmu aw aksara min wahidin atawa loba pisan ti seseorang min hatina eta asbab annan na'a kana yen nyegah kami hak kana eta kiasul akli falsafah anil ladhi kajelema huwa anu ari eta ladhi ahlun eta ahli linadhari kana berpikir fiha kana eta falsafah. Nah kira-kira kasusna heula aya jelema anu salah sebenarnya salah kan sok aya cenah wah filsafat mah bahaya kan gitu filsafat mah bahaya hiji keliru nate sabab manehna teh naksi fitratihi maksudna naksi fitratihi teh kecerdasanna kurang karena ya jelema teh nya anu kecerdasanna kurang saya boga senior saya boga kakak kelas teuing kumaha gitu mendiskusi hese gitu tak dibawa mikir gitu nya tapi lamun dibawa di warang misal anjeun teh tuh pangangkatkeun anu pang ieukeun wah pang eta pang bedasna gitu sok aya nya gitu nya anggeus jeung aing mah mikir gelutna we cenah gitu sok aya kan gitu nya nah lamun kitu mah emang ulah dibawa berfilsafat gitu mau kuateun gitu
Geus eta mah ti Allah na kitu gitu. Paham ya? Karena ada orang-orang yang oleh Allah itu diberikan kelebihan itu bukan dari sana, tapi bisa dari ototnya. Ketika Muaz bin Jabal badai ka Yaman, lalu ku Rasul teh ditaros, amun aya masalah ke di Yaman diselesaikan ku naon? Ku Quran. Amun teu aya dina Quran saur Rasul ku hadis. Mun teu aya dina hadis abi bade mikir we cenah Rasul. Saur Rasul sok hade anjeun. Itu Muaz bin Jabal. Tapi ketika Usamah ibnu Zaid ibnu Harisah, dia mau ke bapaknya Zaid ibnu Harisah, bapaknya Usamah Zaid ibnu Harisah, maaf. Zaid ibnu Harisah mau dia ke Syria, mau ke Syam, mau ke daerah Kufah, Basrah gitu. Nah ketika ditaruh ke Rasul, kemana cenah itu badai ka Syam. Mun aya masalah di ditu rek dimasalahkeun ku naon? Ku Quran. Teu di Quran ku hadis. Mun teu di hadis, mikir we. Ulah cenah anjeun mah. Nanya we ka saan gitu. Ngerti kan? Ari kamu azmah sok gitu. Ari ka Zaid bin Harisah mah ulah. Karena apa? Karena Rasul tahu kualitas dua orang itu. Paham ya? Jadi orangnya tidak perlu memperlakukan orang sama. Ya, namun memperlakukan Sanjaya masih nanti gawe terus sini mikir gitu. Coba kelebihannya di sana gitu. Kan gitu orangnya kan. Saya merasa ku guru saya baheula itu diperlakukan tiap orang itu sesuai dengan potensinya. Ya. Karena lamun ditempatkan di tempat salah kan bahaya. Nah, berfalsafah, mempunyai kemampuan qiyasul akli, kanu kibala naksi fitratihi mah ulala itu ulah ya. Terus wa imma min kibali su'i tartiban nadrihi, atawa jelema anu kibal min kibali su'i tartibin nadrihi, anu teu bisa berpikir sistematis. Aya kan? Anu berpikir seetik teh mistik we gitu. Seetik teh mistik we kan gitu. Ingat, mistisme itu aya ilmuna, oke, aya ilmuna. Tapi aya lebih anu berbahaya. Eta nu disebut mitologi, mitos. Nah, apa itu mitos? Mitos itu sebetulnya begini. Ketika Anda melihat realitas lalu Anda tidak mampu merasionalkannya, maka lahirlah mitos. Bayangkan nenek kita dulu itu belum tahu elektron, belum tahu proton, belum tahu aliran listrik, can nyahoeun. Lalu nenek orang baheula itu ningali geledek halilintar, itu kan enggak tingali. Tapi pikiran nanti teu bisa ngajelaskeun eta teh ieu naon, teu bisaeun. Lahir omongan pecut malaikat, kan gitu. Gitu maksudnya. Eta teh karena pikirannya buntu untuk melihat realitas itu. Ya, lamun saya mau sekolah di fisika, ningali geledek eta teh sarua jeung kabel, ya kabel colokeun ya positif ya negatif. Diadukeun aya suara kan? Cerat ya kan? Lalu aya percik api kan? Karena ada proton sama elektron bertemu, ya kan? Ya sarua di sana dia ada elektron sagede gunung galunggung, ada proton sagede gunung galunggung, dibawa ku angin beradu, ada petir, ada geledek. Nah, kenapa tarik kan elektronnya sagede gunung galunggung. Ngerti kan? Nah, ulangi ya. Mitologi itu lahir karena keterdesakan berpikir. Cek bahasa Latin nama kuldesak. Jadi kuldesak itu jalan buntu. Nah, orang yang sudah bisa mikir deh. Lahir ya naon? Mitos. Gitu. Kan jelema nu sudah bisa mikir mah kitu kan. Aya peuting-peuting, aya nu gugupayan gitu. Mesti bisa mikir tuh ngasieun di heula. Cenah kuntilanak. Wah ini. Tapi lamun lu bisa berpikir rasional, burhaniyah,
yang didatangan pas didatangan kan tangkal cau kan gitu. Paham ya? Ulangi ya. Jadi mitologi itu apa? Ketika kita tidak bisa berpikir rasional di hadapan sebuah realitas, lahirlah mitos. Juga anjir, ningali Amerika, wah, ngabom sini, terus wah kemana-mana gitu ya. Sampai ente teh ngomong, wah bener Amerika teh super power. Teh mitos betul. Abang no, ndak ente ge can mempelajari bener karena Amerika. Paham ya? Mitos. Dalam ningali realitas teh kan kudu diudag rasionalitasna. Dalam geus kapanggih mah moal ente boga mitos. Paham ya? Nah, jadi bisa wae filsafat itu hese dipelajari ku jelema anu sui tartibi nazarihi, anu jelek katartiban berpikirna. Kan kaya geuningan gitu. Seetik ganu gaib, seetik kanu gaib gitu kan. Ini saya dibawa berpikir filsafat tadi. Terus au min kibali golabati syahwatihi alaih, atawa jelema anu syahwat nanti sok tara bisa kakontrol. Sok aya katanya anu syahwat nanti teu bisa kakontrol. Nah geus nu kitu mah ulah dibawa berfilsafat. Nu kitu. Geus doktrin nu kitu mah. Karena aksi beragama teh suruh dengan doktrin. Tapi dibawa mikir dah syahwatna terlalu tinggi, godobna terlalu tinggi. Terus anu teu bisaan berfilsafat wa annahu lam yajid mualliman yarshuduhu ila fahmi ma fiha. Nah, aya jelema anu berfilsafat tapi teu manggihan guru nu bener. Lam yajid mualliman yurshiduhu. Obat teh. Diajar filsafat teu bogaeun pembimbing, error ngajetruk gelo ka ditu nanti. Eta karena umat lam yajid mualliman yurshidu. Terus amin kibali istimai hadil asbab, atawa ngumpul kabeh nu opat tadi naon cenah kurang akal, terus teu boga kemampuan berpikir benar, terus syahwatna gede, atawa teu bogaeun guru opatanana eta mah aya tah komo eta au aksara min wahidin atawa loba tina nu hiji atawa dua atawa tilu gitu. Annamna maka kami nyegah kana filsafat anil ladzi huwa ahlul linazri fiha. Fa inna hadza maka sanyanya ieu nahwa saumpama min dararid dakhili tina bahayana ngabuskeun min kibaliha kanas narimana filsafat huwa syai'un eta sesuatu lahika anu terjadi kana eta filsafat bil aradi kalawan eksidensial la bidati lain dina esensial. A'radiyah itu eksidensi. Walaysa yajibu jeung teu wajib pihak pima dina eta perkara kana anu bukti nafian manfaat bitibaatihi dina alamiyahna etaman wa zatihi jeung tina zatiyahnya etaman esensina etaman an yutroka kana yang ninggalkeun limakanin kana tempat madharatin anu bahaya maujudatin anu maujud bihi dina etama bil gharadi kalawan eksidensi. Walidalika jeung kusabab kitu qala alaihi salatu wassalam lilladzi kajelema amara anu miwarang rasulhu ka eta ladzi bisyakil asali kana nginumban kana menginum madu akhahu ka dulurna eta ladzi li ishalin supaya sembuh tina penyakit karena bukti bihi ku eta asal bihi ku eta asal aslun itu madu
fatajayyada tuluy nambahan naon al ishalu nambahan penyakit bihi ku eta asal lama tatkala syaqo nginum eta akhahu hukana asal syaqo nginum hukana ku eta perintah Rasul gitu ku saran Rasul al asala kana madu wasyaka tuluy ngadu ladi dalika kana itu ilahi ka Rasul. Rasul sadaqah maha bener sa Allah wa kadaba jeung salah yang bohong eta mah jeung salah naon batnu akhika beuteungna dulur anjeun. Dah gini. Tadi Ibnu Rus nyarios filsafat ulah diberikan ke orang anu kecerdasannya kurang, intinya kedua anu teu bisa berpikir sistematis, tilu anu syahwatna tinggi atawa anu teu bogaeun guru nu bener ulah. Jadi misal di hiji daerah eueuh jelema nu ngarti filsafat terus aya orang pamuda yang belajar filsafat ulah sabab teu bogaeun guru anu bener di dinya. Nah artinya ayeuna lamun aya jelema kabehanana dilarang berpikir filsafat ya salah. Saperti aya peribahasa kieu dina hadis ieu ya. Aya jelema datang ka Rasulullah. Jelema datang ka Rasul. Terus saur eta jalmi teh Rasul cenah lulul kuring sakit. Rasul teh dibere obat, bere madu. Pas dibere madu gitu, si jelema nu sakit eta teh kado nambahan sakitna teh. Gitu. Sampai ka maot. Datang ka Rasul cenah. Kumaha ieu? Aya Rasul teh nu bener mah Allah, anu bohong teh maksudna nu salah perutnya. Sekali lagi, nu bener saha? Allah, anu salah perutna. Maksudna naon? Ari maot mah geus kumaha Allah, kitu nya. Aya jelema kan ikhtiar minum madu, ari urusan maot mah teh kumaha Allah. Nah, maksudna begini. Aya jelema katakanlah dia berfilsafat, dia berpikir terus gitu. Tapi eta jelema teh teu manggihan guru nu bener. Terus sampai manehna teh encan ma'rifatullah. Terus aya dina keraguan berfilsafat terus plek teh maot gitu. Ji kira-kira salah teu berfilsafatna? Salah teu? Kan manehna sedang mencari kan? Nah, di tengah jalan terus maut gitu. Cik, ari maut urusan saha? Allah eta esensial. Ari berfilsafat mah lain esensial eta mah a'rodiyah, eksidensi, ikhtiar. Nya sadua tadi jelema anu berobat gitu. Ari berobat pas nginum obatnya kadang maut lain sembuh. Nya ari maut mah kan kumaha Allah mah, lain kumaha obat. Paham ya? Artinya Ibnu Rus mau bicara ente ulah sieun gitu. Keur proses dina ma'rifatullah terus anjeun maot misal ulah sieun. Keun da ari maot mah eta hak Allah. Aya dina proses ieu mah kan Allah Maha Terang. Paham? Kan loba jelema nu sieun berfilsafat aing sieun ge lo. Ya kan ieu gini. Urang enggak mau berfilsafat teh sieun ge lo, sieun sesat. Anggeus samina wa atna ta eta mah berarti ya bukan petarung berarti nya. Ya, iman aing mah kuat cenah gitu. Bong aing mah diajar filsafat iman aing mah kuat. Eta teh lain kuat justru lemah. Nyari jelema nu kuat mah kan kudu tarung heula li. Lamun geus tarung terus masih menang eta iman, bener kuat.
Seru aing pendekar tapi teu pernah tarung kan lieur gitu. Bener. Lamun pendekar kudu naon heula? Ada tarung. Makanya jika jenderal Indonesia, yo aing jenderal jago perang tapi perang teu pernah kan lieur. Lamun pendekar itu disebut pendekar ketika sudah mengalahkan banyak hal. Kadang disebut bener pendekar. Nah, enak saya nanya, iman ente itu kuat tuh? Kuat. Tapi komunisme jangan pernah dibahas, ateisme jangan pernah dipelajari, guluwun tidak dipelajari, jindik, ilhad, tenyaho. Nah, kowe iman kuat. Ya rek disebut kuat, kumaha tarung gitu pernah. Paham ya? Jadi nu iman kuat teh nu kumaha? Anu geus tarung. Ente iman aing mah kuat, Bibel ge mani dicagap komo dibaca. Karek kuat kumaha? Nah, lamun anggap Irham pas maca Injil, halus cenah Injil aing jadi Kristen ya tahu. Tahu mau selamat-selamat. Tapi lamun orang maca Injil terus orang ternyata kekeh kuat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul, kakara urang teh disebut imana kuat kan geus tarung eta mah. Tapi lamun sieun pa cenah urang teh sieun maot keur ragu-ragu terus maot cenah. Karena dari Imam Yudhurus kan ada ari maot mah hak Allah, gitunya ari maot mah hak Allah. Ari belajar mah kan eta mah eksidensi. Nu penting aya pencarian nu tulus dina hate urang tulus. Urang mau mencari ma'rifatullah gitu. Ulah sieun gitu. Kan baheula geus kae mah ubaturan aing mambung lah. Geus gua iman mas cukup lah aing mambung berpesapat macam. Si jadi goyah imanna berarti lain pendekar eta mah. Lemah teh gimana nih? Kan anu disebut kuat teh kudu tarung heula nih. Bab tetapi nakulu nyarios kami. Inna masalaman sanyana saumpama jelema manaa anu nyegah an-nazra karena berpikir fi kutubil hikmati dina kitab-kitab hikmah dina kitab-kitab filsafat man maka eta jelema huwa ari eta man ahlun ahli laha kana falsafah. Min ajli tina alih-alih anna kauman sanyanyana kaum min ajadilinnas tina kualitas jelema qad yadunu anu tos ngaduga jelema bihim ka eta kaum annahum sanyanyana eta kaum dalluna tersesat eta kaum min kibali nadrihim tina narimana eta kaum pihak kana filsafat. Masaluman eta sapertina jelema manaa anu nyegah al-atshana ka jelema nu haus surbal ma kana nginum cai surbal ma'il baridi nginum cai anu lezat anu baridi itu nu segar anu putih al-azbi anu lezat. Nah ini nih anjeun kudu ngerti filosofi azab. Sebentar saya mau kasih itu dulu. Azabullah, azab Allah ya. Ari adab itu kurang sok diterjemahkan siksaan ya. Tapi dina bahasa Arab azab juga artinya itu lezat. Jadi kalau Anda lagi makan lalu nikmat, orang Arab itu ngomong azim atau azab, artinya lezat. Artinya, misal begini, ada orang bersalah, Muslim teh bersalah. Karena Muslim bersalah terus saya dihukum. Dan Muslim menyadari kesalahannya. Ketika saya
ngahukum muslim lalu diterima dengan penuh kesadaran, maka siksaan itu akan terasa lezat karena dia sudah merasa dirinya salah. Ngerti kan? Nah itu disebut azabullah itu. Jadi azab itu bisa siksaan iya, tapi bisa juga artinya kelezatan kalau kita menerimanya dengan penuh kesadaran. Gitu. Saya sering ingat bala kerletik itu. Lamun urang teh boga salah gitu terus dihukum ku kolot gitu. Senang saya itu, senang karena saya emang benar salah gitu. Nah itu azab gitu. Jadi azab itu bisa siksaan, bisa kelezatan. Tidak semua kok yang menyakitkan itu siksaan itu atau sesuatu pukulan itu tidak semuanya itu menyakitkan, tidak. Saya boga harita babaturan. Teu pernah dicare kanan ku kolotna tuh. Cek saya teh geus satu baong sekali-kali. Wah, baong namanya teh. Pas baong teh marah ta bapana teh. Seneng, aduh aing asa diperhatikeun kan. Ngerti kan? Tidak semua kok yang dibentakan itu menyakitkan. Yang kumaha nu narimana? Recipetu, recipetis, recipientes di bahasa Latin. Segala sesuatu itu diterima menurut cara si penerima. Ente diciwit nyeri tuh. Nyeri diciwit ku kagogoh kan seneng nih. Gitu ya. Ngerti kan maksudnya? Jadi azab itu dan azab itu bisa siksaan, bisa kelezatan. Pas kurang dahar nikmat. Nah orang Arab itu ngomong azim atau azab artinya lezat. Paham ya? Dadan. Tadi itu. Nah iya ge seperti manaa jelema anu ngalarang al atsana ka anu haus surbal ma kana minum cai al baridi anu seger al azibi anu lezat hatta mata sehingga maut minal atsi tina haus li anna kauman maka sanyanyana eta kaum syaraku mencuri eta kaum bihi ka eta man pamatu tuluy maut. Nah iya penting ya. Fa innal mauta dasanya nyana maut anil ma'i tina cai bisyaraki amrun azirun bisyaraki ku itu ku minum amrun aridun eta hal eksidensial. Wa anil atsi jeung tina haus amrun datiun eta hal esensial wa zaruriyun jeung primer pokok. Ya. Aya jelema haus. Ya, aya jelema haus pisan. Terus dia itu minum. Nah, ketika dia minum gitu, ternyata maut. Tinggal ikan. Leungitna haus eta mah esensial. Da jelema haus kudu dibere nginum. Nah, emang kudu kitu jelema haus kudu dibere nginum gitu. Tapi lamun saenggeusna dibere nginum terus maot, nah eta mah kumaha deui kan maot mah urusan urang. Ngerti kan maksudnya? Aya jelema haus ilmu itu. Haus ilmu itu. Ya lamun dia haus ilmu ya berilah filsafat. Nah tapi setelah diberi filsafat terus dia maut, itu urusan Allah tuh gitu. Amin. Jadi filsafat berikanlah, berikan. Adapun sanggeusna berfilsafat terus sanjaya jadi gelo, itu urusan lain. Paham ya? Ngan cek saya kudu tadi heula nu opat heula tadi naon. Dakiyatun cerdas gitunya, terus tertib berpikir, kedua
teu meunang make syahwat. Kalau lobana jelema anu berfilsafat teh sok make syahwat. Bener. Berfilsafat lalu jadi embung sholat, eta mah lain embung sholat, males we ngomong lain gara-gara filsafat eta mah gitu. Males gitu. Lain gara-gara filsafat gitu. Jelema berfilsafat lalu embung puasa gitu nya. Ngomong we teh hayang dahar lain gara-gara filsafat gitu. Paham ya? Saya baheula itu saya baca buku-buku. Saya juga relatif tidak punya guru, tidak punya mentor. Nah, lamun aya masalah saya punya murabi, pun tempat berkeluh kesah gitu. Anda pun belajar buku filsafatna kudu ieu heula teu saya. Random we gitu maca buku teh ka mana we gitu. Mun saya bingung saeutik gitu, bingung atau bingung ka cida, ya paling ka Sukaidah atau ka Pak Eman. Saya diskusikan gitu. Ini begitu. Tapi maca buku kudu ieu heula teu saya teu kitu sistem belajar saya. Aya buku mah hajar we gitu. Ini mulai ngabletrak teh gini, mulai ngabletrak. Ya saya pernah mengalami kondisi-kondisi begitu pernah, tapi tidak sampai ninggalkan syariat gitu, ninggalkan sholat, enggak sampai begitu. Maksud saya begini, karena saya sudah yakin Tuhan itu ada gitu. Saya sudah yakin Tuhan itu ada, dan kalau sudah yakin Tuhan itu ada berarti kan ingin dong menyembah Dia. Jadi naon itu ngaragukeun anu membikin kita bingung itu biasanya nempo realitas. Nya sok we sakapun makan Allah teh adil teh gitu. Jelema ngocoblak blak menang 30 juta. Itu jelema nu digawe wah adeg-adegan gitu. Menang 30.000 gitu sampai. Karena itu kan ngabletrak tuh karena sirah itu kok bisa sih begini gitu. Naon sih masalahnya gitu. Nah, gitu lamun urang mau mikir kan gitu. Belah kembali karena tadi. Jadi lamun akhirnya belajar filsafat terus naon seperti jelema nu haus gitu, pas minum teh kumaha? Kadang naon gitu. Padahal mah dibere cai teh bener gitu. Ucil teh haus pisan. Wah, geus ngeleo gitu. Urang teh mawa cai. Caina bener. Cai itu, cai air mineral segar gitu. Dikeun minum ka Ucil. Pas diinum jadi maot tuh. Gara-gara air minum itu bukan. Bukan, eta mesti tuna we. Paham ya? Jadi kudu kumaha patuh? Jika abi teh pinter henteu. Enggak la haula wala quwata illa billah. Gitu mah orang mah. Da kekuatan kabeh geus ya Allah. Pelajari bae. Kan adalah haula wala quwata illa billah. Terus wa hada jeung ari ieu alladzi anu arada ngeksidensian li hadhihi sana'ati kana ieu penciptaan wa di eta hada syai'un sesuatu aridun di syairi sani anu ngeksistensian anu ngeksidensian kana sakabeh penciptaan. Yo galak ya Imam Ibnu Rusdunya pakam min faqihin kan loba ti ahli fikih gitu. Loba ahli fikih kanal fikhu anu karena ahli fikih sababan eta jadi sebab likillati tawarruqihi kana saeutik nawaro. Jelema ahli fikih anu teu waro anu proposal terus we. Ahli fikih bisa ngaji, anak jago, bajuri jago, takrib jago gitu, tapi henteu waro. Loba teh gitu. Loba. Teruskeun. Wa khawadihi jeung tenggelam eta ahli fikih di dunia kana urusan dunia. Bahkan aksarul fuqaha nah ieu suudon tanya. Lolobana para ahli fikih hakada kitu pisan. Najidu manggihan kami hum ka eta ahli fikih. Wasina'atuhum jeung kondisina atawa posisina kedudukanna eta ahli fikih inna mangan sote
tak tadi nuntun bidatil fadilatil alamiyah karena substansi keutamaan amal. Faiza maka di mana-mana la yamudu henteu jauh an ya arado kana yang eksidensi pisanaati dina penciptaan allati anu taqtadi nutos nuntun al fadilat ilmiah kana keutamaan ilmiah ma arado perkara anu tos eksidensi pisanaati allati taqtada alamiah. Jadi begini, eta cenah tukang filsafat mah loba nu lacut gitu. Loba nu lieur stres gitu kan gitu. Nah, jawab Imam Ibnu Rus, "Loh, kan loba ahli fikih anu teu waro ge." Lamun ahli fikih teu waro, nah ente nyalahkeun fikihna. Teu jelema ayeuna aya seorang filosof lalu kalakuanna teu ecrek ulah nyalahkeun filsafatna eta mah jelemanna we. Paham ya? Makanya sering saya ngobrol ka anjeun, ilmu itu netral. Sekali lagi, ilmu itu netral. Penting ya. Karena apa tuh? Aya jelema pandai ilmu tafsir. Tapi kalakuanna teu ecrek, aya teu? Aya. Jelema pandai ilmu fikih tapi kalakuanana teu waro. Nah, artinya begini. Lamun orang belajar filsafat jadi filosof, lalu kalakuanana teu bener gitu. Lain filsafat kan salah, tapi orangna. Karena ilmu mah netral. Ilmu mah tidak bisa disebut benar salah, ilmu netral. Seperti ilmu sihir misal, ilmu sihir itu haram, ya haram. Kenapa? Di setan. Nah, iya rusak urang poho. Ari setan ilmuna ti saha? Allah. Ya Allah, berarti ilmu sihir ti saha? Ya Allah. Jadi lamun ayeuna misal Sonjaya teh boga ilmu santet, gitu nya. Lalu dari ilmu santet dipakai ngabunuh orang, nah anu salahnya lain ilmuna, tapi ngabunuhna. Ngerti kan? Lamun ada orang belajar ilmu fikih, lalu dari ilmu fikih eta teh dipakai nipu orang, bisa teu? Bisa. Ilmu poligami pakai nipuan awewe supaya dia dikawin. Enaknya anak gitu. Masuk surga. Mending diracun, mending dimadu, jadi kan gitu. Di madu. Jadi ku ilmu fikih dipakai nipu orang lain bisa nggak? Bisa. Tapi apakah ilmu fikihnya yang salah? Ilmu mah netral. Anda belajar ilmu copet boleh. Boleh. Anu ulah naona. Nyopet. Paham ya? Jadi ilmu mah netral. Anda belajar ilmu sihir, ya monggo. Tapi dari ilmu sihir terus dipakai ngabunuh, nanu salah nana ngabunuh. Tapi lamun dari ilmu sihir, dari ilmu santet gitu, lalu dipakai leluhan koruptor, ya halus. Dukung itu mah. Ngomong Sanjaya tuh boga ilmu cara mendeteksi koruptor misalnya. Ngerti santetan hiji-hiji teh halus. Gambar. Jadi ulangi ya, ilmu mah netral. Jadi lamun ente ningali filosof tapi kelakuannya nggak bener gitu, Anda jangan nyalahin filsafatnya. Wong loba kok nu ahli fikih tapi kelakuannya nggak bener. Anda juga kan tidak salahkan fikihnya. Paham ya? Dah. Maratibun nas. Tingkatan-tingkatan jelema. Wa idza taqarrara jeung di mana-mana netepkeun hada kana ieu naon kulluhu sakabehna hada wa kunna jeung bukti kami nak takidu eta nekadkeun kami masyarul muslimina
ka masyarakat muslimin inna syariatana sanyana syariat kami hadihil ilahiyata ieu hal anu ilahiyah hakun eta hak wa annaha jeung sanyana eta syariah allati anu tabbahat ala hadis syadah nganturkeun kana ieu kebahagiaan munculkeun kana ieu kebahagiaan bae wadaat jeung manggil ilaiha kana eta syariah allati anu hiya ri eta lati naon ma'rifatul billah ma'rifat ka Allah aja wa jalla wa bi makhluqatihi jeung ka makhluk Allah fa inna dzalika maka sanyana ari itu mutaqarrarun eta mantap inda kulli muslimin ka setiap muslim minat tariki tina ieu jalan alladzi anu iqtadat tos mutuskeun hukana eta ladi wajibil tu wa tabiatu jeung naon ngadukung kuring hukana eta ladi wa tabiatuhu jeung alamiah kuring hukana eta ladi ditasdik kana ngabenerkeun wadalika jeung ari itu annatima annasi sanyana tabiat jelema mutafadilatun eta berfadilah pitasdiq dina bebeneran aminhum maka diantara eta nas man eta aya jelema yusaddiqu bil burhan anu ngabenerkeun ku burhan naon burhan teh silogisme jadi aya jelema anu berfilsafat dengan burhaniyah dengan kemampuan berpikir anu cerdas wa minhum diantara jelema oge man eta jelema ya tasaddaqu anu ngabenerkeun bi aqawilil jadaliyah dengan metode argumentasi debat tasdiqa anu ngabenerkeun sahibul burhani ka pemilik burhan idza laisa fi timaatihi nalika henteu aya dina karakterna eta man aksarun loba min dalika tibatan itu jadi aya gini hiji jelema nu mampu berfilsafat itu hiji dia itu burhan maca bukuna mantap mikir sorangan mun ngadenge belajar nyerna amun maca buku hebat dan dia mendapatkan ilmunya itu dengan burhaniyah dina pikiranna teh geus tersusun langsung silogisme satu itu kadua aya nu boga kemampuan berfilsafat kecerdasan eta teh wah pakai maca buku mah sare maca buku heseun geus tapi lamun debat jeung batur hebat jadi diskusi menang ilmuna teh tina diskusi kan supaya nu kitu nya pang macakeun ya buku ieu gitu Cek Sanjaya baca bisa dibaca namanya eusina ngomongkeun pas ngomongkeun terus didiskusikan didebat gitu kan kurang bisa gitu kan saya kasih contoh saya ngasih buku misal ke anda ini baca saya jangan baca nah, ketika anda sudah baca saya tanya lagi naon eusina eta buku teh anu nah, saya bisa we menyetujui tidak menyetujui menyanggah kan bisa nah kemampuan kecerdasannya itu muncul dengan jadaliyah dengan diskusi makanya aktivis itu biasanya gitu kan baca diskusi aksi nah iya mah aksi baca henteu diskusi jadi aksi nanti itu berbasis data kan dia dengan segitu mana kuduna kumaha baca diskusi aksi jadi mau aksi itu berbasis dari hasil diskusi nah duanya dua tah wa minhum jeung diantara jelema oge man yusaddiqu eta jelema nu ngabenerkeun bi aqawilil khatabiyati ku argumentasi khitabiyah kata syidiki sahibil burhani seperti ngabenerkeun anu ngabogaan burhan bi aqawilil burhani ku argumentasi burhan
Nah saya itu sok iri ke orang yang begini tuh ya, iri gitu. Saya itu dari kecil tukang baca lah gitu. Saya dari kecil tukang baca buku gitu. Jadi lamun boga pinter seetik teh wajar lah dong saya tukang baca. Tapi ya jelema anu baca buku gitu. Nah baca buku paling sepintas-pintas. Tapi mun si eta keur ngomong, aduh, hade begitu. Sekalian gitunya. Nah saya sok iri itu. Saya kasih contoh lah. Cak Nun misal, Mbah Nun itu kayaknya baca bukunya nggak terlalu serius beliau tuh, nggak hebat-hebat banget gitu. Tapi mengais dia ngomong, aduh profesor geleh gitu dah. Ngerti kan? Nah itu nukat tilu bil khitabiyah, bi aqwalil khatabiyah. Wadhalika jeung ari itu annahu nya nazalik lama tatkala kanat bukti eta dalik syari mana teh syari hak itu kan nun syarihun syariyahuna nah itu tuh metode kami hadihil ilahiyah, maka ia sesuatu anu ilahiyah qada'at annasa min hadhihi turuqis salis geus nganturkeun annasa ka jelema min hadhihi turuqis salis tina ieu jalan anu tilu teh silogisme burhani, kedua aqawil jadali, tilu aqawil khotabiyah, ya kan? Jadi metode berfilsafat tilu tah hiji burhaniyah, dua aqawilil jadaliyah, tilu aqawilil khotabiyah. Nu tilu ieu teh geus nganterkeun jelema. Amma tasdiqu, amma kana perkara tasdiqu anu ngabenerkeun biha kana eta ilahiyah kullu insanin, saha kullu insanin, setiap manusia. Ilaman kecuali jelema jahada anu sungguh-sungguhan akan hak kana filsafat inadan bilisanihi. Inadan itu kepala batu, keras kepala, bilisanihi kulisana eta man. Awalam atawa henteu takarrara tetepkeun indahu ka eta man naon turuqud doa. Jalana doa pihak kana eta filsafat ilallahi ta'ala, ka Allah ta'ala diighfalihi karena lalaina. Gofal itu lalai, gapleh itu artinya lalai, sesuatu nu sia-sia. Mata kayu gapleh, kayu sia-sia. Tentunya kan, karunya tukang gapleh, hiburan gitu. Ari gofal itu melakukan sesuatu yang tidak ada guna, itu gofala itu. Tapi kan ini mah jadi permainannya, tak lah. Saya mah kan tara gapleh, tapi karunya itu sanjaya sok gapleh nyobael gitu. Dalika hari itu min nafsi karena dirina eta man. Ya yang penting ya. Awalam takarror indahu turuqud du'a biha ilallahi ta'ala. Gini. Orang anu sedang kias akal, orang sedang berpikir, orang sedang berfilsafat gitu. Terus dia itu tidak ngadua ke Allah. Sekali lagi dia itu tidak ngadua ke Allah. Dipandang ighfal, dipandang jelema anu lalai. Ya. Jadi orang yang berfilsafat itu kan rek ma'rifatullah. Lamun rek berma'rifatullah, ya kudu minta pertolongan ke Allah. Paham ya? Cok orang nu berfilsafat lalu bunga doa ke Allah disebut gofal. Atuh orang cenah berfilsafat terus teu salat. Nah, eta mah babuk lain gofal gitu. Walidalika jeung ku sabab kitu khususan alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi salatu wassalam bil ba'syi
karena kebangkitan, ilal ahmar karena merah, wal aswad aja hidung. Ani ngamaksud kuring litadammun syariatihi karena tadammun tanggung jawab syariat, wa mau'idatil hasanah jeung peringatan anu lembut. Nah, peringatan anu lembut teh naon? Rahmatan lil alamin, berarti naon? Syariat Islam. Jadi hikmah adalah filsafah, mau'idatil hasanah adalah syariat. Di sana kita tahu bahwa antara syariah dan filsafat itu tidak bisa dipisahkan. Ya, syariat butuh filsafat, filsafat juga butuh syariat. Sallallahu alaihi wasallam.